illahirrahmanrrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuhsura Sun kuma Adamma Alhamdulillah mogi-mogi hidup sedayana ayadina afiat Amin ya robbal alamin hidup sedayana Dina Dinten Ayena orang patahpangdai sarang pengajaran bahasa Sunda naan taangken tengah anu Minggon Kamari paraons sappalku ibu didubiken Dina Dinten Ayena Uh, orang bakal nga, ngarucat kecap-kecap anu ngandung rarangken tengahar atau rarangken tengah Al satu acan diajar Hayyu orang baca basmalah Bismillahirohmanrrahim doa satu acan diajar Robbi Zidni Aman warzu ni Fahman Amin ya robbal al alamin. Hi nuju minggu kamari hidup terus diajar dengan and rangken Ten R anu ngabogaan tilu bentukku Ibu dibaca dandiri kepada Sirrip tiasa emot Laken tengah R anu ngabogan tilu bentukt nyatan uka hijji larangian tengah Ar tiasa robah jadi dibaca al umpama wangun dasarna atau nabi kecap dasarna di mimikian ku konsonan l. Nah, jadi kecap dasarna mimiti nanti huruf L. Nah, tapi arti artiasaroba jadi A umpama wangun dasarna ditungtunganku konsonan R. Nah, jadi huruf terakhirna nyata R. Atau tapi wangun dasarna mibanda engang campuran. Eta anu kahiji. Sekarang tengah arti sarobah jantan A. Ayuna, anu K2 anu kedua raken tengah are Angger jadiar umpama wangun dasarna dimimitianku huruf vokal jantan kecapna teh mimitina huruf nah huruf vokal anukatilo artiasa robah jadi ra umpama wangun dasarna ngan sanggang sarta dimimitian ku huruf konsonan. rasata bentuk rarangken tengah Ar ayat tilu Ayena orang bakal diajar ngarucap kecap anu ayaah rarangken tengahar kata nabi rarangken tengah Al nah, hidup sedayana Ayenamggaku hidup tangetan carita al badekku Ibu dibacakan dihangap ya bahasa puai Jumaah wartawan Danu jeung babatura nana baru dak lalaki wgkul baralikti sa sekolah teh te langsung kaimah. tapi ngado ngarojay hela direngganis. Oe Sabtu, woe Sabtu isukna, danu tea indit kaskola, lantaran ngaras lalungsek lalier sarta saabel. Dina caritaan tadi anu ku ibu parantos dibaca ayat kecap rundayan anu kecap rundayan teh ngandung rarangken tengah ar atau napi rarangken tengah al nyata kecap rawan baik anu hiji ayat barudak nah, kecap dasarnya barudak teh budak ketambahan kurarangken tengah ar jadi barudak atau napi ayat baralik Nah, kecap dasarna balik tambahan kuar jadi barali no ayah kecap arimah nah, kecap dasarna imah katambahan kura rangken ar jantan arimah salah jengna ngarojai teras lalier anu kecap dasar nalier teras sarabel anu kecap dasar nasebel katambahan kuar jantan sarabel sansna wangun etak kecap lambmun engang nanti dirucap jadi anak tadi kuibu diarans disebabkan baruuda kecap dasarna Buddhadha keraian tengah naar Barali kecap dasarna Bali keraian Ten naar tras Amah ngaroja Barsa Ranian tengah naar trasla lungsek lalir kecap dasar Lungse, na lungsek sarang liar raian tengah naal trasna terakhir ayat sabel kecap asal nate, kecap desarna sebel, katambahan kurarang tengah ar jantan sarabel. Hidup sedayana kumaha tiasa dipika hartas, namun anu parantos ku ibu nembe didugikan. Nah, no, mugi-mugi hidup sedayana ngartos, upami acan ngartos, mangga taras kendui. No, upami parantos ngartos, mangga ku hidup gawean pancen anu. Ayah Dina buku paket bahasa Sunda. Sangkan hidup lebih paham cara ngalarapkan rarangkian tengah ar atau nabi rarangkian tengah al maka mangga pancena ayah Dina kaca 10 jeng kaca 11 nah, tugasnya ku hidup rucat kecapna jenji contoh kalimahna gunakan tanda baca upami kedahhanggo tanda baca sarang aksara gede sing merenah namun mungkingi hidup sad digaambilkan dinangan damal tugas binangan damal pancen mangga didamalan kindunken Ka Ibu Rena hatunata Ac Hapunten upami ayaah kalapatan dinangan dubiken pengajaran ku ibu tutup Ku bacaan hamdalah Alhamdulillahi Alamin Sarang salam Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Wilujeng ngagawean pancen Sadayana semangat ya Sehat amin